Baik. Ngeunkeun karab basa pati nu nganung ti bapa nu ngayuga saguru saelmu ulah ganggu. Tarina talina sing tarik. Tarik sing tarik sing tarik. Talina sing tarik. Tidik salah tadi kibringkeun heula sarung na tadi. Oh tah siap siap. Sarung nali. Nali nali. Masih dilebat. Siap. Masih dilebat. Coba. Tingali tali pageuh. Siap siap. Iya sarung taya robahna. Saguru saya mulai ngadu. Sik sok betot. Sok tingali. Iya tali masih utuh. Buka.